Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abi Rahmawati ti SMK Gunadarma Nusantara, kelas 10B Farmasi. Di dieu abi bade macakeun sajak Sunda anu judulna Umur Beuki Ngolotan karya Ajip Rosidi. Hiji hiji poe daratan tandaning umur ngolotan, beuki ngarti artina hirup. Aya nu pasrah narima, aya nu basumpekna lamunna aral. Jaga dirian ku peurih ku balangsakan. Hiji hiji poe lastari tandani umur ngolotan. Hati-hatina hirup, aya nu ngageleyuh, aya nu lolongseran ing tagani sadah sumberna. Dalawila ngahungkul cocoba. Duh poe nu geus tastai mangkawaluyai di jalan. Masing morotan umurna, manusia mah taya nu satia. Deuh teuing poe anu deuk datang, kuring mukakeun lawan bang bagea sumping. Sakian ti abi, mohon maaf bilih aya anu kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.